Tetehna teteh nuju jajan cilor. Teteh, jajan cilor teh? Hah? Saya mau nanya nih, yang udah dapat itunya apa? Assalamualaikum teteh, atas dapat naon teteh? Hah? Dimsum sareng naon? Korean. Oh, Korean naon? Korean Korean Selawi. Asli ti mana teteh? Abi mah ti Cibugel. Oh, asli ti Cibugel, aslina ti Cibugel ka dieu ka Kecamatan Selawi. Iya dong. Oh, Mas Andre. Hari kenging sabaraha ieu, sabaraha ancak ieu nyanak ke tahuna? Sabaraha ancak tahuna? Masya Allah, tuh sahabat 10 ancak. Tuh, yang jualan hari-hari biasa juga, sahabat, biasanya di hajatan, sekarang di suasana Ramadan. Ramadan, Masya Allah, alhamdulillah, berkah. Berkah. Walaupun sebentar waktunya, tapi omsetnya bisa hari-hari biasa ya. Nah ini sahabat nih, keramaian yang ada di lokasi apa, Jalan Raya Kecamatan Selawi sahabat. Lokasinya yang ada di kantor Kecamatan Selawi, juga SDN Kecamatan Selawi sahabat tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat sore, selamat malamnya juga sahabat. Kali ini Berkah Dua Putra mau meliput suasana ngabuburit sahabat yang ada di depan halaman. Bukan halaman ya, di Jalan Raya Kecamatan Selawi, tepatnya ada di kantor Kecamatan Selawi, Kabupaten Garut, Jawa Barat, Indonesia sahabat nih. Di suasana ngabuburit para warganya, Masya Allah sahabat, antusiasnya sahabat, juga suasana yang jualannya juga sahabat, yang ke sebelah sana tuh. Nah nanti saya mau nanya-nanya sama yang jualannya juga pengunjungnya. Nah ini nih, saya mau nanya nih, yang udah dapat itunya apa? Assalamualaikum teteh, atas dapat naon teteh? Hah? Dimsum sareng naon? Korean. Oh, Korean naon? Korean Korean Selawi. Asli ti mana teteh? Abi mah ti Cibugel. Oh, asli ti Cibugel, aslina ti Cibugel ka dieu ka Kecamatan Selawi. Iya dong. Oh, Mas Andren, Mas Andren di mana teteh? Ya, alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Oke deh. Hatur nuhun teteh waktosna teh nya. Sareng teteh saha kita? Sareng teteh saha? Sareng sa? Andin. Andin, sareng hiji deui sareng. Oke deh, teh hatur nuhun waktosna teteh nya, infona mudah-mudahan raos dituang nya. Yo. Ah ini keramaian di lokasi Kecamatan Selawi rame tiap dinten ya teh. Tiap hari kieu. Oh tiap hari. Sasi saum mungkul gitu nya kanggo ngabuburit. Hari sia ti mana kawit sia? Jadi ya memang. Oh asli di Kecamatan Selawi. Oh gitu. Hatur nuhun ai infona. Ya sok ah hatur nuhun ah. Nah ini sahabat Ramadannya sahabat nih, Masya Allah, di lokasi Kecamatan Selawi maksudnya. Ini sahabat nih, saya mau nganterin dulu anak nih jajan sama kakaknya nih. Ah jajan ke mana apa Ij? Di mana ye? Di Selawi. Di Selawi. Di Selawi itu daerah mana ye? Daerah Garut. Oh sok nih ini sahabat. Masya Allah tuh sahabat, sampai 2 wajan sahabat tuh. Nah ini nih sahabat, 2 wajan sahabat, gede-gede. Oh. Dibantuin sama asistennya sahabat. Mau nanya sama siapa? Apa habisnya itu cepet atau gimana? Mau nanya. Ramadan. Cepet Ramadan. Biasanya hari-hari biasa berapa ancak kak? Jadi double kalau hari Ramadan double. Oh double. Double. Kalau hari-hari biasa berapa ancak kak? 80. 8 10, Masya Allah. Nyampe 20, 16. Oh, oh hari-hari biasa 18, 16, 8. 8 pas 10 ancak. Berarti 2 kali lipat. Iya. Masya Allah, berkahnya hari Ramadan, bulan Ramadan bukan hari ya, bulan Ramadan juga apa, keberkahan. keberkahannya apa bulan Ramadan itu walaupun sebentar aja waktuna tapi menjanjikan itu hanya. Alhamdulillah. Yakin janji Allah teh sulayanya. Oke deh ya. Asli asli orang mana? Asli orang mana? Orang sini. Orang sini. Asli orang Kecamatan Selawi. Oh, di Kampung Ciasem. Ya. Letak Ciasem itu caketna ke mana? Cikakak. Oh, Cikakak. Cileles. Oh, Cileles Cikoya. Oke deh ya. Hatur nuhun ah waktosna, mudah-mudahan di calanana enggal seep, oke berkah, Amin. Lancar sagarupinanya tiap dintenna. Oke deh ya, hatur nuhun. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sukses. Si anak. Ah, kumaha damang? Alhamdulillah. Tuh, si anak. Alhamdulillah, alam mohon. Nah, ini sahabat nih, kebetulan saya ketemu sama saudara sahabat lagi jualan. Kumaha laris ah? Alhamdulillah. Nah, mudah-mudahan larisanya. Amin, amin. Tabuh sabaraha di dieu? Mudah-mudahan, ya. Tabuh sabaraha di dieu? Tabuh opat. Oh, tabuh opat. Oh, siap tuh, si anak tujuh jajan oke pengunjungna. Ah, di mana kawita? Di mana? Oh, di dia asli di Kecamatan Selawi. Oh, oh, si anak keur ngaladangan sahabat tuh. Di naon aya, sia? Cilor Cibai. Oh, cilor Cibai. Nah, teteh nah teteh nuju jajan cilor. Teteh jajan cilor teh? Hah? Teteh jajan cilor. Ladana sakumaha eta mun seueur-seueur teuing teh? Hah? Di mana teh kawitna teh? Hah? Di mana kawitna? Di Kubang, Bang. Oh, di Kubang. Di Kubang teh di Limbangannya. Di paling mana? Cijantun. Oh, Cijantun. Oh, nuju ngaos jiga teh nya. Sabaraheun meser eta cilorna teh? Lima K. Sabaraheun meser? 5.000. Oh, 5.000. Ladana seueurnya. Rata-rata istri mah da kuat kana ladana teh. Nama well. Ya sareng teteh saha? Hah? Sareng teteh saha? Hah? Rada isin-isin cenah si tetehna. Hah? Sareng teteh saha ieu? Hah? Alim cenah alimnya. Sing raos dituangna teh nya. Sing raos, sing berkahnya. Oke teteh hatur nuhun waktosna nya. Ya, assalamualaikum. Sahabatnya si Ana ada di depan SDN Selawi yang mau jajan. Nah, ini sahabat nih. Si ade-adenya nih yang lagi jajan nih. Tuh, jajan. Dek, jajan naon, Dek? Di dia, Dek. Ah, aya naon wae di dia? Mang, aya uning. Terus? Seafood. Oh, iya masih, oh iya masih seafood-seafoodnya. Oh, sahabat nih. Di Kecamatan Selawi ya. Jangan lupa ya follow Angkringan Gen Z. Apa? Namanya Angkringan Gen Z. Apa dan sehari-harinya di mana teh? Di sini. Di mana? Ya, sehari-harinya di sini. Di Bandung. Oh, di Bandung. Iya. Oke deh. Oh, ini mah cabangnya. Oh, siap. Mudah-mudahan lancar tehnya. Tuh, sahabat yang jajan-jajannya tuh, anak-anaknya buat pada buka puasa. Oh. Bumbunya apa aja ini teh ini nih? Ini Yang ini. ada asam manis tom yum asam manis Oh, sama terus? Tom yum original. Oh, masya Allah banyak juga nya. Jadi ini mah jajanan kekinian tehnya. Iya. Oh, Namanya masya Allah. kan Angkringan Gen Z. Angkringan Gen Z. Iya. Oh, gitu. Oh, berapa orang teh yang kerjanya di sini? Berempat, Kak. Oh, berempat. Oh, semuanya ada berapa cabang teh ini? Semuanya berdua. Berdua. Oh, deh, oke deh. Teh, makasih infonya teh ya. Nah, ini abang dari Bandung teh. Oh, pusatnya di mana teh? Oh, itunya Arca Manis. Arca Manis. Oke deh. Atur nuhun teteh infonya. Ya, assalamualaikum. Dari tadi oh belum ke ladangan sih, rame aja. Ya, iya, ngisi hoyong taro. Oh, yang taro siapa? Iya, digetos ku taro. Kita tabuh sabaraha ah sia ieu calana. Tadi beberesna ti tabuh 2. Oh, ti tabuh 2, start ti tabuh 2, nyampe tabuh sabaraha? Paling sampai tabuh 8. Nyampe tabuh 8, masya Allah tuh sahabat, keberkahan Ramadan. Amin. Walaupun jualannya sementara waktunya ya, tapi wah omsetnya lebih dari hari-hari biasa. Iya. Walaupun sedikit apa waktunya aja. Iya. Nah, asli di mana? Asli di Cianten. Cianten, Cianten teh mana? Cikawir. Oh, di Cikawir. Limbangan berartinya siapa? Selawi. Oh, Selawi. Masih Selawi. Oh, masih Selawi. Iya. Oh, Cianten teh masih lebet Selawinya. Hah? Masih keneh lebet Selawi. Oke deh. Hatur nuhun waktosna nya. Oh, siap. Mudah-mudahan berkahannya. Amin, amin, amin. Nah, saya mau nanya sama anak-anaknya yang lagi jajan nih, sahabat nih. Teteh, nuju naon teteh? Hah? Nuju jajan es. Tos sabaraha lami ngantosan si A eta dan tadi ngantosan. Hah? Sabaraha jam, sabaraha jam ngantosan? Dari tadi. Oh, dari tadi ada setengah jam, aya setengah jam. Ayo tuh sia tuh setengah jam ngantosan cenah ge, Masya Allah tuh keberkahan Ramadan sahabat. Teteh di mana aslina teteh? Burujung. Oh, di Burujung. Rame rame rame. Blok ieu tadi cekas. Kumaha daramang, daramang, daramang. Ngabuburit. Ngabuburit. Tuh, yang jualan hari-hari biasa juga sahabat, biasanya di hajatan, sekarang di suasana Ramadan. Ramadan, Masya Allah, alhamdulillah, berkah. Berkah. Walaupun sebentar waktunya, tapi omsetnya bisa hari-hari biasa ya. Ah, kumaha damang nggak? Alhamdulillah, mantap. Alhamdulillah, alhamdulillah tuh, sahabat. Jualan sosis sareng bakso bakar. Bakso bakar sahabat tuh. Sareng saha? Aroni. Aroni tuh, sareng si Aroni. Masya Allah. Berkahnya lancar ah sadayana. Amin, amin. Ah, ieu teh ieu teh tempatnya di mana ieu teh? Burujul Selawi. Oh, di Burujul Selawi di Payuneun SDN hiji Selawi nya. Ya. Tah, bilih bade jajan ka Mang Roni picahan sosis bakar di Payuneun sahabat tuh. Beli ada nih. Oh, tuh. Nah, ini langganannya sahabat itu. Alpariji. Oke deh, hatur nuhun waktosna. Yo, assalamualaikum. Salam. Nah, apa? Support channelnya Berkah Dua Putra. Mudah-mudahan sahabat dimanapun berada diberikan kekuatan untuk menjalankan ibadah puasanya, juga diberikan keberkahan di bulan suci Ramadan ini ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin.